teh kamari urang ningali maneh bebarengan jeung awewe eta teh geus ditembak acan si awewe eta teh. Acan anjir. Acan hayang maneh jurus hayang ditarima ku awewe. Heeh. Kurang heuh kieu maneh teh mun hayang ditarima ku awewe maneh ngomong kieu tapi kudu digerakkeun daek teu bakal ditarima eta mah sidik. Daek kumaha? Tah. Kumaha kumaha carana? Kieu kata-katana teh, "Oh cintaku, maukah kamu menjadi pendamping hidupku?" Sok gerak gerakeun ditu yuk urang cobaan. Yuk, kayu kayu. cobaan yuk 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 yuk. Cobaan. Gerak. Tapi kudu digerakkeun heuh. Heeh. Bari jeung leungeun kumaha tah si awewena dihareupeunang teh. Kita awewena gitu. Heeh, sok sok kurang di dieu di shootna sok sok. Sok. Sok siap sahiji dua tilu. Oh cintaku, maukah engkau menjadi pendamping hidupku? Tah, gitu. Itu lain. Heeh. Itu mah sok awewe ge bakal ongkek insya Allah.